asem rasana ibu diri ibu haja eraku indung papang buah orang mengora asem rasana bayar teh hari era ka indung papang buah ngora akang uci anu bagus nu ngora asam dirujak ati era ku indung papan aturan ibu hajat ibu Ririn bapak hajat buah ngora nora asem rasana abdi era teh yati eraku indung bapana buah ngora eraku indung bapana dabongan gas raya anu buah mura asem rasana eraku indung bapakna aturan ibu hajat ibu Ririn Kang Uci Teh Yati Teh Susi kapayun Neng Susi
Susi eraku indung bapana buah ngora Teh Susi anu batu buah ngora nongora Teh Yati asem dirujak Susi anu bageng eta buah ngora nongora umi tini asem dirujak abdi era eraku indung bapana anu mana Ibu Ririn kapayun ala Ibu Hajat Ibu Hajat anu bager aturan wilujeng tepang kasadaya wargi sok pemirsa nyangkakeun hiburanana ti payun kepiatur dina lagu Gunung Jati. mangkat bareng karo babaturan rame-rame guguyonan sebab anak sing disungsi sing dituju Gunung Jati pada mandra ning para wali juru mampir ning juru kunci Gunung Jati tempat wong seba gede cilik lanang wadon kula nong jaluk rizki kang sejati kangge ngempanin ning keluargi muter-muter kota Cirebon arep ngetan arep ngulon tukang beca kabeh wong keton Pak RT hari duit enak kangkone anak Bos Uci Gunung Jati tempat wong seba gede cilik lanang wadon bulak nombos Uci deui jaluk rizki kang sejati kangge ngempanin ning anak istri bikin beli unggal bulan tapi
sering dolanan mangkat bareng karo babaturan rame-rame yugo goyanan sabab anak sing disungsi sing dituju dagono jati pada nandang ning para wali beli ge mampir ning juru kunci gunung jati tempat gong sebang gede cilik wadon lana tua anom jalur rizki kang sejati kanggo ngempenin ning keluargi muter-muter kota Cirebon Arab ketang darab mon tukang beca pada kelakon duit tok tanggoning katon gono jati tempat dong sebang wadon cilik wadon lanang tua enom jalur rizki kang sejati kang nyumpeni ning keluargi
sambahan pikeun di dunya iwalati indung jeung bapa geuningan iwalati mah indung jeung bapa sabab indung anu ngandung ibu ini ibu hajah pan bapa anu ngayuga pan indung mah eta anu ngandung pan bapa anu ngayuga atuh geuningan anu ngayuga sambaheun pikeun di dunya kang anda miwah ibu iwalati indung jeung bapa sambaheun pikeun di dunya geuningan ibu ini ibu hajah iwalati indung jeung bapa sing getok kana ibadah dulur bisi urang loba salah sing getok kana ibadah kang anda anu bagus bisi urang loba salah kapayun janajang deh abang cena abang cena suling bonteng sabadi kumalila geuningan sabadi mah kumalila abang cena bos Aden aya bos Aden Kang Usen anu mana Kang Usen aya abang jangan abi goreng sabadi nyanyari dengan geuningan Kang Usen anu bagel sabadi nyanyari dengan aya Kang Usen kapayun kapungkur abdi ka Bogor ayeuna kalawil-lawilian atuh kapungkur maka Usen abdi ka Brong-broy ayeuna kanyanyerian Kang Usen anu bakti kanyanyerian aya cenah Kang Usen kapan abdi Kang Usen kapan abdi minta jahit Kang Usen kunaon tadi cangkiran geuningan Kang Usen anu bager tadi cangkiran kapan abdi minta jangan Kang Usen kunaon tadi pikiran kunaon
dipikir aturan Abah Haji Bulawak Kamuli Abah sok atuh tadi yang ngebelan heula atur nuhun abahnya atur nuhun mangga wilujeng ngaitkan pikir moal balik busa bola sapanjang Abah Haji atur nuhun urang kumalar lelah mama sapanjang urang kumalar ulah kendak Kang Anda nya istiak Kang Anda aya kapayuna ilmu tutut Kang Anda anu bager ilmu tututnya siar aya Kang Anda no awon wajib disinglar geningan Kang Anda sadere abdi nu balageun wajib disinglar aya Kang Anda haturang sameme ngaparkeun kasur sama heula digelarkeun hatur nuhun Kang Anda sameme mah nyebat pitutur pek riksa badan sakujur pek riksa badan sakujur Kang Usen deui anu bagus wayang tema wayang teh piraku wayang jadi paku ajan geningan bare mulya disebebe di paku aja mangga aturan hayang tema hayang teh piraku hayang atur nuhun tadi aku aja tadi aku Kang Usen aku aja Kang Usen deui anu bager Bapak Jemaah Bapak jalan kabis bul Mesir ku pada goman Mesir ku di agona Bapak Mas Gun anu mana Mas Gun abdi rek wangsul Mas Gun kapayun ulang upat ka awonan geningan Mas Gun anu mana Mas Gun ulang upat ka awon aya Mas Gun aturan cuk lang layangan daun gadung
layanan anu embung apa nael kapayun Adis aturan kapayun heula Adis aya Adis sanajan mah Adis sanajan ditulak tali Adis kapayun moal koko jeung areuna geuningan Adis anu bageng moal koko jeung areuna aturan kanggo Adis sanajan Adis anu bager mamah teh digunta ganti Adis moal poho kasalira geuningan Adis anu bager atur nuhun nu kasuhun Adis atur nuhun sapanjang mah Rahman anu mana Rahman aya Rahman anu mana Rahman aturan Rahman kapayuna aturan kanggo Rahman sanajan ma Rahman sanajan digunta ganti Rahman moal poho kasalira geuningan Rahman anu bager aturan sawe laguna aya cenah Rahman kapayun kembang wera Rahman kembang wera daun turi Rahman aya hayang leung wongan wae aturan kanggo Rahman lamun teu mah Rahman lamun teu era ku diri hayang rerejengan wae Rahman nu mana hayang rere jangan wae Pamirsa nyanggakeun kapihatur dipayun dina lagu Kidung Rahayu atanapi Kidung Salamet nyanggakeun hiburanana
teh hari sepuh abdi kebudaya ibu ini sepuh abdi tuturuna inggoni ngeraksa seni di papari jalan cang panganten istri panganten apa megang anu di teh Yati anu bager pirido ku Gusti aya teh Yati abdi nyalindung kamu tapi ke panggoda setan Sugrini ngepuji ka Gusti anu sifat Rohman Rohim aya cenah Ibu Ririn Ibu Haja walas asih ka makhluk nalaksanakeun Bapak Haja parentahna umitini anu bagus tapi mah Kang Uci anu bagus jagahanana aya cenah Uci di Badungku kasambaran bari imah ka pangeran no mata kurang ibadah Ibu Ririn anu bager Ibu Haja besi amalo basala dedonya ulah gagabah tekad ujan ketut lampah Ibu Ririn Ibu Haja ngukuhan ulah gagabah Kang Arapi bakal di alam akhirat amin ya Rabbal alamin moga Gusti ulah hayang ayeuna ulah dibu buka ayeuna engke deui Bapak Ganda engke deui Bapak Undi engke ge mah Bapak Undi moal kusaha Allah dasar lalaki kiwari tebenandi engke wala waka Bapak Ganda sadayana
deui abanda nu bager kege moal kusaha Allah dasar laki kiwari tebenang mah dingkengke atuh mama ulah waka sadayana bapak ganda nu bager karoos teu kira-kira atur nu bapak ganda ditetep teu daek deket bapak undi kapan pasini geus pahe janji silih pika momot bapak undi anu bager dapet layeun tambah pahe olah waka Pak Undi eta luluasan Bapak Undi karoos teu kira-kira Bapak Undi si Raja Sawer oyang disawer laguna Pak Undi anu bager oyang disawer laguna tapi pikir imut teu beunang dipika momot paundi pandi anu bager pandi deui aturan sawer laguna ulah waka pandi eta luluasan da abdi mah ampun sorangan ulah waka luluasan pandi anu bager da pupu ampun sorangan anu mana Bapak Andi dihatura kapayunan dapon aya pika momot pandi anu bager dapon layeut tambah pahe ki pandi ulah hayang ayeuna ulah dibu buka ayeuna engke deui Bapak di anu bager engke deui engke ge mah Bapak di moal kusaha ulah waka Bapak di luluasan siga nu mawa harepan pandi anu bager sawer heula oyong disawer heula pandi deui aturan kapayun ulah waka eta luluasan siga nu mawa harepan Bapak Ateng aya luluasan Pak Ateng sigano ambon sorangan ditetep teu daek deket kapan pasini geus pahe janji silih pika momot dapun layeut tambah pahe aya keneh teh ieu nya dilajengkeun deui masih keneh pamunuti mauna laguna Kabunggulengan sok der Kabunggulengan der
Ayo di mana mata capek mauna milarina di papantes kupa nipta tembang wujud tanah pasaran hoyong gerak babarana hoyo tepaja jirimna iraha atu iraha patapu cerasa sari sanajan lawas tahunan mawal lema una anu mana diantosan sugana tembus rarasan barang jadi panuatan hoyong gerak babarangan hoyong tepang jajiri mana na abdo areki tepung lawujud jang mana senajan lawas tahunan mawale Agus ijang dingongokkan sugana tembus rasaan Agus ijang pajan barang jadi panutan hoyong gerak pahajat babarengan anu bager bapak hajat hoyong tebak jangan jiripna pahajat tapayun sekali deui nu hemat jadi longokan ngalangka dina lamun man apa jat aya di mana abdi capek milarina pahajat deui iraha atuh iraha pahajat anu mamang haturan kapayun deui hoyong gerak pahajat babarengan hoyong tepang jajiripna iraha atuh iraha teh iyo anu mana kapayunan sakedampang teh iyo mamana pipri aya di mana abdi jampe milarina teh iyo nuh heman tedi longokan teh iyo ngalangka dina lamun hoyong gerak teh iyo babarengan mawale ari diantosan anu bager teh iyo nuh heman jadi longokan ngalangka dina implengan sanajan lawas tahunan anu mana teh iyo mawale diantosan teh iyo deui sanajan lawas tahunan bareng jadi panutan eta
hoyong gerak teh yo deui hari babarengan hayang tepung jangan ciripna sanajan lawas sauna moal waleh kata moal waleh diantos teh iyo kamalinaan abdi cepe milarina di mana atuh irah Kepulauan jeung dirina hayang gerak anda babarengan anda sinang resmi abdi cepe eta milarina nu heman tadi longokkan anda kapayunan sakadapan hoyong gerak babarengan anu mana anda hayang tepang jangan diri mana iraha atuh iraha Kepulauan jangan jirimna aya di mana abdi capek dilarina di sana tane bonga hayang gerak abdi teh da babarengan hirup kubuk sayona iraha atuh iraha Kepulauan jangan aturan ka Ibu EN sang Ibu Aam. Terima kasih Bapak. Iya. Dina acara hiburan ngararibi ketuk jahipun
aya Ibu EM diantos mangsana Ibu Aan dina acara hiburan aya Ibu EM ngararipi ketuk aya Ibu Nia aya Ibu Nia aturan Ibu Nia papasangan bos aple dina wanda jaipongan aya bos aple diantos kiwari dina jandur kacapangan bos aple diantos jaipongan nyabar tata pasuna aya bos aple diantos orang kota bapak kosok atau saha sok karayun dina mangsa jaipongan bos aple diantos tawis mi asih mi bener aya bos aple diantos nyangakeun dina laguna awet raje anu dipundutna ku Ibuna Nurul mangga nyangakeun ka sadaya anu dipayun haturan Abah Acang sareng Abah rumah tangga jeung manehna Mama Nurul keur jeung mana teh cenah mah rumah tangga teh atuh geus tekah wilujeng sumping ka wa itu lilana Asep ulah dihitung barina oge jalan ti bujang jeung parawan nepi ka geus teu aya nyari cak wae jeung ari jodoh tetepak mamahna Nurul aya mamah Nurul bulan kapayun tapi ngan pagujrut bae sing salabar we
payun arek teh hindun atuh kudu kumaha Mama Nurul kapayunan rumah tangga jeung manehna saat ieu anak geus loba manehna taya eina aya Mama Nurul tengah peti jeplang jempling dijujurung Mama Nurul abdi teh titah balik aturek balik ka mana Mama Nurul deui khawatir teh aya hidung Bapa geus teu boga aturan kawasama teudeuk teuing nya atuh kudu kumaha teh hindun anu sayang aya teh hindun kawasama rumah tangga jeung manehna teh hindun anu bager sakieu Asep anak geus loba teh hindun deui kapayunan manehna daya elingan aturan kawasama mun urang eling wiwitan kumaha aya tantungan kamalena Asep aturan ka Asep Dahilap papa sama rumah aturan ka papa sama Wak geus loba pi aturan kawasama carita kapayun wasama kapayun urang mah Dahilap ka Asep dungana Ka Asep papasrahan anu kawasan teh hindun rumah tangga jeung manehna teh hindun anu sayang kumaha mah geus dekat hitung lilana wasama ti bujang jeung parawan nepi ka geus reuay anak ampun tapi kanggo serai anak icu ari jodoh teu tepakeun wasama tapi ngan pagujrut bae aturan kawasama tekaok wasama nu bager salah saeutik wasama deui manehna daya elingan wasama tengah peti jemplang jempling wasama Kang Asep dijujurung titah balik Kang Asep rek balik ka mana Kang Asep kapayunan manehna daya elingan Kang Asep kapayun tengah peti jemplang jempling Kang Asep dijujurung titah balik Bapak Acang anu sayang Bapak Acang deui aturan sawe ampun Bapak Acang deui rek balik ka mana Bapak Acang lindung Bapak geus teu coba Bapak Acang deui Bapak Acang anu mana Bapak Acang Pak Acang aturan sawer lagun aya Bapak Acang kapayun ngamuing tengah peti jemplang jempling dijujurung Bapak Acang titah balik rek balik ke mana Bapak Acang manehna daya elingan Bapak Acang deui anu mana Bapak Acang deui haturan deui kapayuna
Andri ngomong yo di tepangan Andri ayah Kang Andri hayap papa cok kuluna Kang Andri deui anu mana hulu pitas ku baturna ulah kana tungkul kudunya Kang Andri kapayunan sing getol Kang Andri kana ibadah ka dia bogo ka ditu bogo ka bogo Kang Andri araya kabeh Bogo karumpu aja. ka ditu kumaha ka kumaha Kang Andri anu bager kasadaya pada bogo Kang Andri nya aku bager ka Ibu Andri nya aku sabar ka Abah Sapri deui nya aku bela Abah Sahri Om Uci sawer lagun Om Uci kapayun Om Uci anu sayang sawer lagun Om Uci anu bakir Om Uci mama hoyong di tepangan Om Uci deui bager deui hoyong di sawer lagun Om Uci deui anu sayang mama hoyong di tepangan Om Uci kapayun ka Om Uci nya aku sabarna ka Om Uci nya aku bageurna kana Basahri deui Om Uci anu bager nya aku belana kasih manehna kasih kukumis aduh riweuh aduh riweuh riweuh dijieun sorangan atuh bekang lain kurang dahar Mama Uci anu sayang anu bager Mama Uci anu bager deui disayang aduh riweuh Abah Sahri aduh riweuh riweuh dijieun tangan bekang lain kurang dahar loba kabogo ati teh jadi rariweuh. Oke pemirsa mangga orang sangakeun ti payun kapiatur dina lagu Songket Bandung.
buah kokosan rumah sapi mawon apa na dede pamuki ulah moyok jauh-jauh manggung awi nyiar dimelang apa ada dendeng jauh-jauh ngajak kami nyiar-nyiar Pak Amit sederek abdal bager Ibu Amit tapi melang kembang wera daun turi neng putri panganten anu bagus daun turi gararing orang sirama gararing orang-orang sirama lamun teraku diri ayang rejengan wae teh yoyo lamun teraku diri teh yoyo ayang rejengan wae Orang saja Pak RW asing takkan orang duduli orang hidang orang saja digawikan para asing abdi malang abdi meneng soking kismah tadi jadikan para asing tadi jadikan orang duduk Pak asing orang hidup orang saja Pak RW asing abdi mau abdi mau abdi
sok Inggris mah tadi jadikeun haturan ke Pak RW Asep sok Inggris tadi jadi aya cenah Bapak RW Asep duduk Pak RW Asep orang hidup orang saja Pak RW Asep digawikeun Bapak RW Asep ulah calik bae abdi kata abdi melah hatur nuhun Bapak RW Asep abdi melah abdi nindeng kata Bapak Said Bapak Jain kemana Bapak Jain kapayuna Bapak Jain orang Bapak Said ayah Bapak Said orang hidup orang saja Bapak Said ada bagus digawikeun Bapak Jain ayah Bapak Jain abdi melang eta abdi melang abdi minum sok Inggris mah Bapak Jain bumi luhur anu bagus sok Inggris teu dijadikeun aja ing bumi luhur di atas orang ngalah jung-jungan orang hidup pajak ibu miluhu orang saja digawikeun pajak ibu miluhur abdi melang abdi minum sok Inggris mah tadi jadikeun hanya ibu miluhur anu bageun tadi jadikeun orang ngalang aboih bumi luhur abomi curug luhur aboih curug luhur orang hidup orang saja digawikeun diaturan aboi curug luhur curug luhur abdi melang tak abdi melang tak abdi minum sok Inggris mah aboi curug luhur tadi jadikeun tadi jadikeun itu orang hidup orang yang saja Ari abdi melang Bapak boih curug luhur abdi melang sok Inggris mah sok gali raja si Bapak boih curug luhur sok gali raja Bapak boih orang hidup
Bapak Boim Sisi